Wilujeng enjing Pak Irfan jeung sadayana, nepangkeun nami abdi Kiana, kelas 5A absen 15. Dinten ieu abdi bade maca sajak anu judulna Leuweung Kuring. Wilujeng ngadangukeun. Leuweung Kuring. Baheula mah leuweung teh geueuman. Rea pantangan bisi kumaonang. Rea dipegung bisi kasarung. Rea jeung rea deui nu matak inggis ku bisi. Ayeuna mah kabuyutan geus jadi pangulinan. Cinyusuna dapuran awi jadi sayang beurit. Tangkal lame jeung kiara kari tunggulna. Rungkun jeung sora sasatoan kari ngaimplengan. Malah sauning kiwari mah nu geledegan teh lain leuweung, tapi hate jelema nu teu mere ka alam engke. Sagala diruksak, sagala digalaksak, pamali geus teu matri. Iwal mun alam geus mudalkeun kaceceupna niban ka dirina. Hatur nuhun.